Sesampainya datang ke Cilongok, lagi ngobrol sareng Abah Sepuh. Di berangkat siaga cari. Karena Abah caringin nantang sia. Cek Abah uci kula teu pernah boga masalah jeung Abah caringin. Jeung teu pernah hayang boga masalah sareng nu mulia dicariin. Abah kula seri. Ti besi sia hayang nyaho. Abah caringin teh salah satu kamu peting ayu. Sok datang nyana tengah peting ayu. Sok datang peting ayu. Nyana adalah salah satu teman batin Imam Agung Kiai Agung Abu Yazidah. Nyana datang ke dia nanyakin, di mana Haji Uci ayeuna? Tukulah dibijakin menuju perjalanan Jawa. Datang deui ka dieu. Nanyakeun deui, di mana Haji Uci ayeuna? Di Jawa Timur. Lain penting datang deui ka dieu. Di mana Haji Uci? Karena tilo kali pertanyaan tersebut, Abah dianggap suatu tantangan. Maka kuari berangkat ke carikin, taklukkan, cokot mustika. Segala titah siap dilaksanakan. Sakumaha waktu nugis dipersiapkan, tentu timbel nugis digulungkan, tepoho sambal jeung lalabna. Karena ku Abah kura kita nyamar sih, itu nyamar, nyamar. Maka berangkatlah Abah Uci menuju Caringin. Begitu lempang pamit ke Abah kula, ngalengkah salengkah dua lengkah, pas lebah handapin tangkal jambu, Abah kula sayup-sayup ngomong, Ci. Maka Abah Uci ngadadak langsung eureun ngalengkah tanpa ngabalikin awakna. Abah kula ngomong, Mas, Ari Asrida masih ngade ceng cari jalan. Sebab kacari gina diantar ke naik motor, besi ngaguli, beas diharap, tas di sisi, timbel di tombol. Waspada. Berangkat di Cilongok. Terus Cikupa Belaraja Cangkudo, belok kiri Cisoka arah carinya. Datanglah ke hiji masjid tua, tapi masih ragu icaringin tak lain, caringin tak lain. Ditunjang motor, diturunkan tas, siap-siap rek menuju rumah yang mulia Abah Caringin. Betapa kagetna begitu ngabalikin awak, rupana kedatangan Abah Uci geus kaambel dicari. Dicegat lebah makam dengan pakaian anu sangat sopan. Asa manisih agak.
tapi awah tanda-tanda peperangan. Abah caringin bawa bendera putih tanda gencatan senjata. Ditinggali wajah tersenyum, tangan terbuka, hati welcome, marhaban ahlan wa sahlan. Nyambut Abah Uci. Yuk, sakayang urang nyambut Abah Uci dicaringin, jeung sambil menyambut datangna bulan Ramadan. Urang maca tolal ba. Wanjaba sesalaman langsung dicekel lena dituntun ka imah. Loba ngomong karena di sekeliling banyak mata yang memandang. Datang ke imah, dibawa ke ruang tamu, ditanya ku Abah rek naon ka dia. Mas santri, uleh kunaon gitu, uleh rek naon mas santri ka dia. Ente imah rek masrakin awak sadaya-daya ka dia. Pengilmuan ge ku Abah tidak kadia. Cek Abah caringin lamun barek mas santren kadia mau terima. Mun rek mondok silahkan. Jelas lain pondok Haji Pendi. Naon bedana mun mas santren mah dahar sare ngaji. Dahar sare ngaji. Mun mondok dahar sore ngopi. Enggak ada ngaji. Mohon teh kami kita mah kula rek mondok di dia. Menek mondok siapa? Yanter ku Abang kobong mah. Sepoe dua poe da keselat di kobong teu ngaji mah. Tapi teu meunang. Rek ngaji teu meunang teu ngaji kesel. Tapi lah ngalengkahkeun bae suku ka majelis sok calik di tangga. Sayup-sayup Abah caringin magahan santrina. Tapi jaing maka dia lain titah nuye lain teu butuh. Atuh pikih teu butuh. Ngan aing maka dia teh aya misi ti Abah. Semakin lila semakin akrablah ke jeung Abah. Maka kadiekeun-kadiekeun mulailah sering ngobrol malam sabak dan ngaji. Obrolan biasa seputar tentang kabar-kabar. Dina hiji waktu kakak kula digeroken, geroken Haji Uci kadie. Lila ngobrol mulailah misi dilaksanakeun. Guru urang di dieu curiga aya urusan langit anu lewat kamar Abah caringin. Maka mulai diselidik, diteliti ada apa gerangan di dalam kamar itu. Aya urusan langit anu lewat kamar Abah caringin. Maka mulai diselidik, diteliti ada apa gerangan di dalam kamar itu. Kok kamarna poek? Oh Abah malam mun make lampu can sok serah. Tapi kan Abah sok ka masjid, di masjid lampu na can. Kok pan aya di masjid Mataranangkara. Nanti
akan terserap ayah di kamar mata ayah nangkara gitu jadi serap. Ese ese rumah acara anakku Mbah pulang gunaan eta kamar abah tempat tidurna sederhana hanya beraraskan tikar iya geh nantah kasurna kasur lepet betul kan abah uci mencurigai ada rahasia langit di balik kasur iya berbeda dengan kasur orang ada rahasia tumbila di bawahnya. Abang manu mantak tumaki ranjang lantaran sarena sok maruda jadi sinraga ya tak bak ya abah sinraga pan abah sok naik motor tapi tesinraga pan motor mah aya bana kasur mah uh bana masih sore. Sedengkin amanat abah kula datangi taklukan cokot rahasia menang sama beberapa bulan balik cilongok ditanya ku abah kula ku maci misi gagal abah kula seri etalah ci sosok abah usup jari warai tawad tara nimbong-nimbong nyana desa hese tertutup jelman itulah sosok abah caringin rendah diri sederhana tehayang ka tembong tehayang ka pandang tehayang ka masur anu katingalina teh ahli pikih nabe seolah-olah abah caringin teh ahli syariat tai abah caringin teh luar biasa kasapna muka sapa pernah atraksi di hareupeun kula pernah atraksi di hareupeun abah jinto pernah atraksi abah caringin teh sosok jelema anu geus boga ilmu uruh sadurung winar ayeuna ci lanjutkeun berkelana kedua lanjutkeun kembali ke caringin ulah wakam balik sia ka Cilongok mun mustika can dibawa ka dieu berangkat dari Kajaringin melanjutkan misi di misi kedua pun tiba-tiba datang surat sakti langsung cep kena jendela koko panah membawa surat jelas tuh bawa surat nak nganterkeun mondok teh dibaca ci balik dengan sakit balik ini si jendela sakit tapi untuk si balik balik begitu balik abah kula keriuk cek abah kula sampai irahage siam mual bisa menangkin mustika abah cari gek mun aing geus mangkat karak insyaallah benar mustika lajuk warikumu abah geus warik